A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa mati wa hadrati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wasabiqulin asma'in wa tabin wa tabi'il bisanin ila yaumiddin. Syai'ul lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Summa ila hadratin sunni puali pada kita. ومسخنا ومسخنا وسدنا وسدنا وحضر في هذا المجلس أولي لهم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim, ya Fattahu ya Alim. Alhamdulillah, puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos mangparingan mangrebu-rebu nikmat ka urang sadaya di antawisna nikmat iman, Islam, ihsan oge nikmat sehat jasmani sareng rohani. Alhamdulillah. Nu kaduana salawat sinareng salam oge mugi tetap tercurah limpahkeun sareng urang sami-sami sanggakeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaluargina ka para sahabatna pengikutna oge nepikeun ka urang sadaya salaku umatna nu mudah-mudahan jaga di akhirat tim syafaati mantena amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hatur nuhun kasadayana bapak-bapakna ibu-ibuna rerencangan kurang kali ngaos sadayana mudah-mudahan tetap dipasihan istiqomah amin. Pasihan ikhlas ridona sareng tangtosna amal urang dina sonten ieu dicatet ku Gusti Allah janten amal sae amin amin ya rabbal alamin. Oke kenging ilmu anu manfaat barokah minimal manfaat ke diri urang sorangan. Matakna aya bahasa lakum dinukum wal yadin nya ilmu teh sanes kanggo menghakimi orang lain tapi untuk diri kita supaya bisa melaksanakan. Aya anu apal misalna rukun salat kedah tumakninah ningalikeun bae batur saha ye nu teu tumakninah kita salat carekan kuing lah sanesnya. Wah can ngaji nya mane mah ai salat kudu aya tumakninah sanes menghakimi orang lain untuk diri kita sendiri. Kumaha urang tos apal ya ai salat teh kedah aya tumakninah. Lamun urang salat berarti wajib tumakninah da geus aya ilmuna urang mah tos pernah ngaos. Alhamdulillah. Sami nya bisik dinu akhlak atawa dina masalah sadidinten ya kenging ngobrolkeun batur, lamun ngobrolkeun namina gibah, lamun nyaan, lamun henteu bukti berarti fitnah. Nah gitu. Lamun aya batur ngomongkeun batur. Nah, gibah namina gibah. Lamun bukti namina gibah, lamun teu bukti namina fitnah. Gibahnya dosa. Komo lamun teu bukti fitnah lebih dosa. Tapi tetap gibah ge entos dosa. Da mending debatan
fitnah nyata aya mendingnya. Teu aya nu mending. Jalan hiji-hijina tong hariung. Hiji-hijina tong ngariung. Teu ngariung da ari nu namina ngariung teh bergaul teh sunnatullah. Nu namina bergaul teh sunnatullah. Jadi ayat sunnatullah, sunnah rasul, ayat nu namina sunnatullah, ayat nu namina sunnah rasul, ayat nu namina sunnah aulia. Nah, sunnatullah eta yaitu kitmanusir ya. Kitmanusir. Sunnatullah itu apa? Kitmanusir. Sunnatullah teh kebiasaan Gusti Allah anu sok dilakukeun ka hambana eta namina sunnatullah. Naon kitmanusir? Menyimpan rahasia, menutupi rahasia. Matakna sakumaha urang gaduh aibna, sakumaha urang gaduh cacatna sok disamunikeun ku Gusti Allah, sok teu disamunikeun. Oh, sok ku Gusti Allah coba lamun dibuka. Wah, nya urang teh meureun dibuka-bukakeun aibna ku Gusti Allah mah. Wah, tepugu nya. Geus tepugu aya nu 10 tahun, 20 tahun ditutupan aibna, sakali dibuka hiji padahal mah aibna langsung masuk penjara, langsung di hakim ku masa ya, hakim langsung dihakimi ku masa, langsung dikucilkan. Tapi Gusti Allah mah henteu tara kitu nya. Meureun eta mah keur apes, meureun eta mah geus takdirna, matakna aibna aya nu kabuka. Tah mumpung urang can aya nu kabuka, cukup urang jeung Gusti Allah nu nyaho aib geura tobatan insya Allah. Kitu lamun urang ge kabatur kudu kitmanusir menyimpan rahasia. Aya nu sok curhat aya. Sok dibukakeun teu kabatur. Goreng mantap. Nu alusna bae. Tong bebeja kasahanya ieu teh han ka maneh beueun teh mere nyaho teh. Nu dibere nyaho teh kitu deui ka batur. Kabeh. Tong dibere nyaho nya. Ka maneh. Nu ieu teh nu apal teh han maneh bae teh. Karunya ka pokosok curhat bareng. Eta teh kitu deui ka batur. Cenah rahasia, salembur apal kabeh. Komo nepikeun ka curhatna di medsos aya nu sok di medsos. Pas saya jeung batur dituliskeun di medsos. Di dia mah di ditu di kaler. Coba. Jujur anu mah Kiai, jar jujur. Jadi kolom komentar teh, ieu saha cenah maneh keur nyewot ka saha, maneh keur ngobrolkeun ka saha. Kae nya japri, kae nya WA, kae nya di inbox. Bejakeun we tah ari inbox mah ari namina inbox nya kana teh anu inbox deui. Aya nu ngimbok deui, aya nu nanyakeun dibejaan deui apa sadaya. Itu bukan itu termasuk orang yang tidak melaksanakan sunatullah. Karena sunatullah itu kitmanusir, menahan, menyembunyikan, menutupi rahasia orang lain. Kedah nama ditaroskeun heula kana bersangkutan harus Pak Ustaz. Misal gitu. Aya jalmi hitutna bau, misal ieu mah. Si itu mah ari itu teh sok bau oge nya. Ulah bebeja nya sok coba ari ngumpul teh aya nu bau-bau teh pasti saeta nu itu teh. Gitu. Kitu deh. Sok ulin teh jeung si ieu ari ngumpul-ngumpul sok aya nu bau itu teh si eta teh. Kitu deh ka baturna teh nya. Oh, salerosna mah kan kedah ditaroskeun nya. Oge sok ieu naon hitut nyaho sok ari itu mah sok baunya itu henteu cek saha itu cek itu ya harita mah kapok atas ngadahar jengkol eta wungkulnya harita wungkul nah tunggal hitut da urang ya hari hitut nepas ngadahar chicken mah da seungit misal gitu nya. Oh jadi bae katelah tukang hitut na bau nya padahal mah harita wungkul tapi sabab tos nyebar rahasiana jadi bae goreng saha nu salah
Nu nyebarkeun pertama henteu naros heula. Nah, kitunya. Nu kadua aya sunnah Nabi naon? Mudaratu bainan nas. Mudaratu bainan nas itu adalah bergaul dengan sesama manusia. Aya nu maot asok takjiah asok. Aya nu maot asok tahlil asok. Aya kumpulan BLT asok ngilu ngumpul. Ya, ulah eta mutar. Teu bergaul ge kajen nu kitu mah da percuma ngilu ngantri ngilu bergaul berarti nyeri hatena bae nya. Engke nu menang doakeun mudah-mudahan berkah urang teu meunang ya pasti rezeki mah aya tinu sanes kan tenang mecaknya muhun teu aya suudon alhamdulillah aya deui hijina sunnah aulia para kekasih Allah, sunnah aulia para kekasih Allah. Naon tah hilap deui hijina sunnah aulia para kekasihnya Allah ada juga, tapi kayak hilap deui minggu depan meureun nya. Nu kahiji sunnatullah kitman nusir, nu kadua sunnah Nabi lain malam Jumat wae sunnah Nabi teh aya sunnah Nabi malam Jumat ngumpul. Rekamana malam Jumat ya sunnah Nabi. Ya, eta mah unggal poe ge sunnah. Teu kudu nungguan malam Jumat. Ngabul Yahudi bagi. Nah, ini sunnah Rasul nyata mudarah bainan nas bergaul dengan sesama manusia. Ulah sorangan bae hirup teh nya moal aya baturna. Teraskeun. Entah sakitu bae. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun an-niyatu salasu darajatin. Niat eta aya 3 derajat, 3 pangkat. Niat naon? Kamari ngebahas salat berarti ya niat salat. Nah, lamun niat wudunya sami. Naon? Aya bedana, aya macemna maksudna. Ieu niat salat. Ingkana salat fardhon ingkana salatu fardhon lamun salatna salat fardu ya tingkatan kahiji wajabat qasdul fi'li wajib menyengaja. Contoh hari niat salat kumaha usolli fardhul maghrib misalna usolli fardhul maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala atau imaman lillahi ta'ala. Usolli saya niat sholat. Nah berarti kan saya itu sengaja untuk melakukan sholat. Henteu ngalindur, maksudnya henteu ngalindur sengaja sholat teh dihaja. Sabab ieu teh kewajiban, jadi orang sengaja ngalaksanakeun sholat. Aya anu ngalindur misalnya ujug takbir, ujug ruku, ujug sujud. Itu tidak qasdu, henteu sengaja salatna sabab teu sadar. Eta mah tidak boleh. Kalau mau niat salat, yang pertama harus qasdul fi'li, menyengaja, sengaja salatnya teh henteu kapaksa, henteu ngalindur. Kemudian Watayin menentukan apakah ini sholatnya sholat duhur, apakah sholat maghrib, apakah sholat isya misalnya. Jadi lamun sholat fardu nuka hiji kedah di qasdul fi'li disengaja sholatna ya sholat fardunya sebab aya deui kana beda sholat sunnah jeung salat anu sanesna, salat sunah anu sanesna ya salat fardu. Lamun salat fardu hiji kudu disebutkeun usolina, lamun dilafadzkeun ya kudu disebutkeun usolina atawa sengaja ngalaksanakeun salat. Nu kadua ta'yin teh ditentukeun salatna salat naon, matangna kan usolli subhi atau usolli duhri atau usolli subhi duhri maghribi isai asri kudu disebutkan. Kemudian lagi nukatilu wal munfar wal itu jelas ya. Wal fardiyah ayat titikan. Wal fardiyah keparduanna disebutkan usoli fardu asri eta ta'yin usoli eta qasdul fi'li
fardu eta fardiyahna, kemudian maghribna eta ta'yinna. Jadi kudu tilu unsurnya. Qasdul fi'li disengaja berarti lamun diucapkeun usolina kudu disebutkeun, fardiyah berarti farduna kudu disebutkeun, kemudian ta'yin salatna kudu ditentukeun, maghribna, isana, subuhna eta tilu. Lamun niat salat tilu eta kudu disebutkeun tiluanana. Lamun misalna henteu salah hijina ditinggalkeun, misalna langsung usolli duhri lillahi ta'ala Allahu akbar, tidak ada fardunya tidak sah. Ataupun ada fardunya usolli fardu Allahu akbar, teu ditentukeun fardu naon, apakah maghrib, isya, subuhna, berarti tidak sah. Tiga-tiganya harus ditentukan. Atau usolina teu disebutkeun, langsung fardu duhri Allahu akbar, usolina tadi itu disebutkan, itu tidak boleh. Eta lamun salat fardu. 58 atau kali 55 itu halaman. Iya 59. Kemudian wa in kanat nafilatan muaqqanatan, lamun salatna salat sunah muakkad. Salat sunnah muakkad itu salat sunnah yang diutamakan sekali daripada salat sunnah yang lainnya. Nah, ataupun salat yang di waktu. Salat yang di waktu teh salat anu aya waktuna. Misal salat rawatib ba'diyah jeung qobliyah aya waktuna. Lamun qobliyahnya saacana salat fardu, lamun ba'diyahnya saentosna salat fardu. Eta arena salat anu aya waktuna. Da lamun misalna jam 8 jam 9 pagi arek salat qobliyah naon da duhur can masuknya. Salat ba'diyah cenah jam 8 isuk. Salat ba'diyah naon? Da salat ba'diyah subuh da teu aya ba'diyahna nya. Geus jeung kalewat deui waktuna subuh ge. Nah, eta berarti bukan termasuk salat non muaqqanatan atau muakkadatan. Karena tidak sesuai jeung waktuna, aya salat sunah anu ya diteraskeun audati sababin, atau salat sunah yang ada sebabnya. Mau salat sunah yang ada sebabnya, misal salat sunah gerhana, aya sebabna, di sana disunahkeun salat sabab aya gerhana. Lamun teu aya gerhana udah salat sunah gerhana, ya tidak sah, tidak ada sebabnya. Tapi lamun aya gerhana, orang salat sunnah gerhana, berarti itu salat sunnah yang datu sababin, salat sunnah yang ada sebabnya. Paham ya? Jadi lamun mohon aya salat sunnah yang ada waktunya, ada salat sunnah yang ada sebabnya. Lamun salat sunnah nu kitu naon nu kudu dilakukan? Apakah tiluanana jika salat fardu tadi nyaeta qasdul fi'li ataupun ta'yin ataupun fardiyah? Oh, ternyata tidak. Lamun yang salat sunnah yang ada waktunya dan yang ada sebabnya itu cuma wajib qasdul fi'li, wajib usolina saja, wa ta'yin dan wajib ta'yinna saja. Salat naon ieu teh? Ataukah gerhana, ataukah ba'diyah, ataukah qobliyah. Tidak usah disebutkan farduna dari masanes fardu, ieu mah sunnah. Walaupun sunatan lillahi ta'alanya itu teu disebutkeun ge tina naon. Nah, misal salat sunnah ba'diyah ya nya. Ba'diyah duhur misalna. Usolli ba'diyah duhur lillahi ta'ala sah. Ataupun diberi sunatan juga sah. Usolli sunnatan qobliyah duhri lillahi ta'ala sah. Teu diberi fardiyahan ge, teu usolli fardol qobliyah duhur, tidak, karena ini mah salat sunnah. Berarti cuma dua kewajiban lamun salat sunnah mah. Hiji usolina nya qasduna, nu kadua ta'yinna ditentukeun ieu teh salat sunnah naon. Cukup ya. Walaupun tadi disebutkan sunatan lagi teu naon, sana tarawih usolli sunatan tarawih biasa nanya langsung usolli tarawihi rakaat ini lillahi ta'ala,
tidak apa-apa. Tidak diberi rakaat ini kita naon. Tidak apa-apa. Ini kalau sah-sahannya sah saja. Tapi lamun hayang komplit tahan sampai hayang sampurna, hayang lengkap, iya dibaca sadaya. Bisik ya buru-buru mohon paket komplit. Buru-buru misalnya makmum wah tarawihna tereh ya ieu mah. Lamun urang usolina ti awal nepi ka akhir kaburu ruku, kaburu itidal deui. Langsung sholat tarawih Allahu Akbar, sholat tarawih lillahi ta'ala Allahu Akbar. Tidak apa-apa. Yang penting usolina disebutkeun jeung salat naonna disebutkeun. Ta'yin namina. Kemudian nukatilu wa in kanat nafilatan mutlaqon, lamun salatna salat sunah mutlak. Salat sunah mutlak teh nya salat sunah mutlak. Maksudna mutlak teh umum. Ditakyin ge pokoknya orang salat sunnah naon nya salat sunnah mutlak aya kitu nya aya wajaba qasdul fi'li faqat, hanya qasdul fi'linya saja. Usolli lillahi ta'ala, saya niat salat karena Allah ta'ala, Allahu Akbar, sah. Misalnya wengi tas isya atau pagi boleh. Mantos beres salat duha misalnya 8 rakaat, pernah salat duha 8 rakaat ya bilangan nama 2 GHC sibuk nyesel. aduh bilih teh abdi bae baru 8 rakaat salat sunah mutlak boleh pagi siang malam ayatnya ayat di dia ayat derajat anu katilu salat sunah mutlak cukup qasdu fi'lina faqat, hanya usolli lillahi ta'ala Allahu Akbar cukup. Boleh tidak apa-apa. Bisik salat duha enggeus, salat tobat enggeus, salat hajat entos kurang keneh salat sunah mutlak sok tawa bengi nungguan salat subuh, salat hajat entos, salat taubat entos, salat tahajud entos, salat witir entos, salat sunah naon deui ieu teh nya. Salat sunah mutlak. Silakan cukup usolli lillahi ta'ala. Boleh. Erek dikomplitkeun nya mangga usolli sunnatal mutlak dibere sunnatan mutlak rakaataini dibere rakaataini lillahi ta'ala. Da saya daya ge salat sunah mah 2 rakaat nya henteu di rakaataini ge pasti 2 rakaat kecuali salat witir 1 sabab pilih aya anu langsung 3 gitu aya anu hiji di basihan rakaatan. Tapi lamun tos disebutkeun usolli sunnatal witri langsung lillahi ta'ala boleh. Boleh teu dibere rakaatal witri nya tawa selasa rakaatin tidak apa-apa karena pasti salat witir mah ganjil. Pasti ganjil. Kemudian qasdul fi'li faqat. Ieu diperjelas deui al fi'lu usolli nunamina qasdul fi'li teh nyaeta lafaz usolli wa ta'yin nunamina ta'yin tadi itu duhron au asron salat duhur atau salat asarna eta disebutkeun namina ta'yin. Kemudian fardiyah itu fardonna fardol lillahi ta'ala atau fardol duhri biasana kan atau fardol asri biasana kan gitu atau dipangkar fardol lillahi ta'ala gitu. Di urang malah dua-duana biasanya usolli faradul maghribi misalnya salasa rakaatin mustaqbil qiblati adaan makmuman atau imaman lillahi ta'ala langsungnya gitu fardhu lillahi ta'ala nya berarti dipayun bae fardhu duhri arba'a rakaatin mustaqbil qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala Allahu akbar ya farduna satu saja. Faslun bilih aya nu bade ditaroskeun. Kan tadi Tos faslun deui. Pak, Enggak. tapi kita misalkan untuk meyakinkan bahwa kita itu Tuhan Pak. Meyakinkan ke orang anu minta kata Pak. Ya. Terima kasih. Mohon ini
masalah akhlak atau masalah hati atau masalah muamalahnya berhubungan dengan manusia, ini kita berbuat baik saja semaksimal kita, berbuat baik saja sekemampuan kita, biarkan Allah yang akan menentukan hasilnya. Itu mah bukan ranah kita nya, maksudnya orang tuh bisa ngarubah batur kecuali hanya Allah yang bisa merubahnya. Ya tadi cek abdi oge lakum dinukum waliyadin. Kalau kita tahu itu jelek, ya jangan dilakukan. Berdoa saja supaya kita kuat untuk menghadapinya. Jangan mendoakan orang lain yang memfitnah kita. Iya mah urusan dia dengan Tuhannya. Urang mah urusan orang dengan Tuhan urang mah nya. Tinggalkan lamun eta goreng. Pahamnya? Jadi lamun misal orang difitnah tadi dicontohkan, berdoa saja supaya saya ini kuat, saya ini sabar. Udah urusan dia mau fitnah mau gimana pun juga, itu mah urusan dia dengan Tuhannya. Kalaupun mau mendoakan, doakan yang baik supaya dia sadar mendapat hidayah. Kalau tuh bisa cuna dagis tanggung non kesel tuh bisa ngadoakeun alus tuh bisa. Geus mending ulah didoakeun, urang mah ngadoakeun. Misalnya ngadoakeun namun nanti ngadoakeun alus teh bisa sama geus panggung sewot misalnya. Geus mending ulah di urang mah doakeun urang baik supaya urang sabar, supaya urang kuat, supaya Allah memberi pintu tobat kepada dia. Nah, kalau misalnya bisa mendoakan yang baik, tapi biasanya tuh ikhlas mendoakan baik batur nu nyewot. Ya, jadi nanti ngadoakeun goreng. Geus aya teu bieu lamun teu tiasa ngadoakeun alus, nya geus mending tong didoakeun eta mah urusan dia dengan Tuhannya. Daripada ngadoakeun goreng kan teu kenging. Mending ngadoakeun diri sorangan supaya sabar, supaya kuat, supaya tahan ya, supaya tahan eta. Ingat ya ayeuna ya. Sunnatul aulia ini adalah menahan idza'u minan nas, menahan sakit dari manusia, menahan perasaan sakit dari manusia ataupun bentuk fisik. Ada hinaan, ada cacian, itu biasa. Sunatullah kan tadi disebutkan kebiasaan. Itu biasa dilakukan oleh para wali. Itu biasa dialami oleh para kekasihnya Gusti Allah. Dihina masyarakat, dicemooh masyarakat, dikucilkan orang lain, gitu. Itu biasa dialami oleh para aulia, kekasihnya Allah. Tuh, jadi lamun orang hoyong jadi wali, hoyong jadi para kekasihnya Allah termasuk golongan dari mereka, kita harus tahan rasa sakit. Kita harus tahan rasa hinaan dari orang lain. Tuh, teu aya hiji ge wali, teu aya hiji ge para kekasih Allah yang tidak mendapatkan rasa sakit dari orang lain. Karena apa? Sebab orang yang disakiti, kemudian dia sabar, tahan, maka Allah akan selalu bersamanya. Innallaha ma'a sabirin. Nah iya. Innallaha ma'a sabirin. Allah akan selalu bersama orang-orang yang sabar. Ketika para wali, kekasihnya Allah, dia sabar ketika disakiti orang lain, sabar ketika dihina orang lain, dicemooh orang lain, maka di situ derajatnya diangkat oleh Allah. Amin ya rabbal. Matakna tereh jadi wali, tereh jadi kekasihna Gusti Allah.
Ya misalnya ada tetangga nggak tahu nanaon ujug-ujug di sewotan baik sabar misalnya sabar teh Pak Ustaz. sabar. Kadang-kadang da aya dijek-jek teh mah. Tapi kadinya bahasana teh. Nah nyamun berarti orang kesabarnya. Ya. Ijang ceting mamaot. Nah yang membalas itu kira-kira jangan kita. Yang membalas itu kira-kira jangan kita. Kita itu jangan jadi cobaan buat orang lain maksudnya. Kita itu tidak boleh menjadi cobaan bagi orang lain. Ya, paham ya? Kita tidak boleh menjadi cobaan bagi orang lain. Berarti kumaha? Lamun orang lain bersifat sabar gara-gara dihina oleh kita. Alhamdulillah. Berarti kita ini cobaan bagi orang lain. Kita ini cobaan bagi orang lain. Atau kita suka menghina orang lain. Berarti kita ini cobaan bagi orang lain. Kita ini suka ngariribuh orang lain. Ngari risik orang lain. Risik aya mana teh. Pasti dia lamun teu nginjem duit ngobrolkeun batur. Kita ini berarti cobaan bagi orang lain. Kita itu jangan jadi seperti itu. Jangan jadi cobaan untuk orang lain. Siap ya? Siapnya insya Allah. Jadi kembali lagi kalau kita bicarakan orang lain apalagi sampai di fitnah orang lain, kita sabar, doakan saja supaya kita bisa kuat menahannya, bisa sabar menghadapinya karena rahmat Allah itu jauh lebih besar. Ampunan Allah itu jauh lebih besar daripada dosa manusia. Kita juga harus bercermin, tehnya. Nonton. Kira-kira misalnya nu sering kapendak bae samusola ieu bae-nya. Salembur mah bisik seueur teuing. Kira-kira loba nu seneng ka urang tah loba nu henteu seneng ka urang. Seneng. Samusola ieu namanya. Samusola ieu. Ya. Meureun lamun loba anu henteu seneng berarti urang nu kudu bercermin. Lamun misalna loba anu seneng, senangna teh senang kunaon? Apakah sabab senangna teh senang di hadapan saya saja? Apakah senangnya teh senang karena sok diberi jam duit? Apakah senangnya baheula cenah pernah dibere es terhaus, dibere es teh jus, tapi kaina inget bae tetenya. Jadina bager gara-gara teh jus misalnya. Atau pernah berjasa naon baheula. Ya, itu juga perlu bercermin. Nah, kira-kira senangna nya karena ikhlas, senangna karena kita ini saudara. Nah, kira-kira seperti itu. Siapnya? Itu untuk introspeksi baiknya. Untuk introspeksi. Samsola ieu kata tetangga kaler kidul wetan. Alhamdulillah akur. Hanu kulon ya henteu. Nah, berarti kan misalnya mah kan aya hiji, tapi lamun misal kaler jeung kulon akur, wetan jeung kidul teu akur wah ieu setengah-setengah ya. Setengah-setengah ya. Berarti kudu introspeksi diri. Bobo isukan mah jadi tiluan teu seneng nahan saurang. Nah, berarti kudu introspeksi. Buah mah kurang anu salah. Tapi ulah minder lamun urang bener terus karena para aulia, para kekasih Allah itu tidak ada satupun yang tidak merasakan sakit, dihina atau dikucilkan atau oleh sesama saudara atau oleh orang lain, bahkan oleh orang yang tidak dikenal mungkin. Nah, itu ada saja.
Ya Kanjeng Nabi terus derajatna Nabi ya. Berapa orang yang tidak suka? Berapa fitnahan yang beliau terima, baik sakit difitnah ataupun fisik ya. Bahkan Kanjeng Nabi sampai berdarah. Sama para aulia, para kasihnya Allah, para ustadz atau kiai zaman ayeuna banyak yang difitnah. Orang mah teu ngiring, teu ngiringan. Nah, teu ngiringan. Ngantos padu nya itu banyak. Enak kan kerame ya si Daus Mini jeung istrina. Ya, apalnya? Ya tenu bener tenu mananya. Cek istrina si Daus Minina selingkuh gitu. Cek si Daus Minina istrina anu marebutkeun anak. Nih itu jadi ngomongkeun batur gitu. Contoh ya mah contoh. Ya mah contoh ya. Contoh itu so padu apal doanya apal. Kan gitu. Itu saja. Masih lami pasal selanjutnya ya. Acan. Tapi ya terus setengah jam. Iya dina video sakedap deui nya. Nah, mun pertanyaan deui bilih bade aya. Pertanyaan deui anu Tanya. Tata. Mohon pilih. Iya soalnya pasal nu salanjengna ya rada panjang. Murang kali. Pasal nu salanjutna rada panjang. Mohon, enggak. Ibu-ibu cenah ge mios di bumi bae eta kumaha tah? Salat. Oh, mohon. Kiai kamari teh di masjid teh kumaha tah? Mohon Wajib mohon. Kudu berjamaah tapi mios di bumi. Ya. Untuk perempuan memang utamanya berjamaah di rumah. Mohon berjamaah di rumah utamanya. Tapi lamun di rumah sendirian ya berjamaahnya mangga silakan mau di masjid mau di musola. Kalau zaman kapungkur memang perempuan keluar itu banyak fitnah. Banyak fitnah itu dulu mah perempuan tidak dimuliakan seperti sekarang. Matakna Kanjeng Nabi Muhammad ngadawuh umuka baru abuka teh untuk mengangkat derajat manusia perempuan ya. Untuk mengangkat derajat kaum perempuan. Ya, zaman kapungkur mah kan perempuan teh punten ya. Ya jika barang dijual belikan atau ya nepikeun ka apa satu laki-laki menikah dengan belasan perempuan dengan puluhan perempuan mungkinnya. Matakna diangkat dibatasi ku Kanjeng Nabi. Tidak boleh, cukup 4 saja. Nah, cukup 4. Untuk membatasi 4 teh lain kita perintah 2, 3 atau 4 lain. Baheula mah justru belasan puluhan. Cukup 4 bae. Ngabatesi eta teh maksudna. Banyak fitnah terhadap perempuan. Lamun keluar teh perempuan teh padahal mah geus buni, geus katempohan matana bae kadang matana ge ditutupan. Tetap zaman baheula mah sabab masih jahiliyah. Masih jahiliyah. Jadi lamun perempuan keluar rumah teh rawan. Perempuan keluar rumah teh rawan. Matakna ya teu kenging kecuali ada yang menemani mahramnya baru boleh keluar. Nah, zaman sekarang alhamdulillah setelah Kanjeng Nabi diangkat jadi Nabi dan Rasul, derajat perempuan diangkat, dimuliakan. Fitnah semakin berkurang terhadap perempuan. Nama pan non banyak CCTV, banyak Komnas HAM, Komnas perempuan, Komnas laki-laki mah teu aya, Bu. Namun laki-laki dilecehkan kerek lapor ka saha teu aya, tapi Komnas perempuan mah aya. Lamun dilecehkan lapor ke Komnas perempuan aya. Ya aya mah. Nah, bisa minimalisir teh naonnya. Bisa diperkecil lah kemungkinan fitnahnya itu. Jadi nama lawan perempuan keluar sekiranya masih bisa menjaga diri, sekiranya fitnahnya kecil, sebenarnya mah sanes salat jamaah wungkul ziarah termasuknya.
Ziarah juga termasuk perempuan itu wis tekaing ziarah lah utama namanya. Wis laki-laki bah. Tapi untuk mengingat kematian, mendekatkan diri kepada Allah, taqarrub ila Allah masih banyak masalah yang lainnya sehingga diperbolehkan, fitnahnya juga lebih kecil karena biasanya berangkat ziarahnya sama suaminya atau sama mahramnya. Jadi diperbolehkan. Itu ya. Jadi kalau misalnya fitnahnya lebih kecil, maslahatnya lebih banyak, silahkan mau jamaah di masjid, silahkan mau jamaah di musola, paham ya? Insya Allah. Kecuali misal lamun kerawan maling yo di rumah taya nunungguan perempuan ulah lalaki. Sebab utamanya perempuan mah di rumah atau non lamun keluar fitnah. Perempuan geus mah misalnya panggelis misal lemburnya lamun keluar teh pasti lo baru ngagoda jeung deui di musolana loba lalakina misalnya ser fitnah itu ya lebih baik di rumah paham ya. Jadi selama masih banyak maslahatnya, kebaikannya yang dilakukannya boleh-boleh saja. Walaupun hukum aslinya, hukum asalnya adalah perempuan itu utamanya memang di rumah. Seperti ziarah juga perempuan mah teu utama ngiring ziarah teh. Lamun misalnya ziarah jeung teu ziarah sarua bae teh aya naon teh aya manfaatna teh aya rubahana itu. Malah mah ngabeakeun duit misalnya itu. Malah bawa ya ziarah. Malah bawa ya mau terus. Ya Bu. Yang jalan-jalan. Jalan-jalan. Geus bahasa mending jalan-jalan bae. Nah, itu saja ya bisa disampaikan. Mudah-mudahan banyak manfaatnya. Jadi jangan mudah untuk menyalahkan, jangan mudah untuk memvonis ini salah, saya benar, itu keliru, itu fitnah, itu tidak baik. Penting kita kembalikan kepada Allah. Mudah-mudahan orang termasuk minas solihin, golongan orang-orang yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Doa aja kan Robbi habli minas solihin. Bila taufiq wal hidayah wa ridwal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.